Ada aduweka, musuh yang paling besar, musuh yang paling menakutkan, musuh yang paling membahayakan itu adalah zaujatuka, istrimu. Ada aduweka, musuh yang paling besar, musuh yang paling menakutkan, musuh yang paling membahayakan itu adalah zaujatuka, istrimu. Ada aduwika zaujatuka. Anda tidak usah mencari musuh orang lain. Gak harus mencari musuh itu kafir, gak harus mencari musuh itu orang yang ada di sekeliling kita. Allati tudojuka, orang yang sering bersandar, tidur bareng, duduk bareng, berbaring bersama orang itu. Itulah musuh Anda. Siapa dia? Zaujatuka, istrimu. Jadi musuh yang paling membahayakan itu adalah istrimu. Allati tudojuka, yang sering bersamamu tidur. Masya Allah. Ini buktinya, kisahnya banyak di antara kisah-kisahnya zaman Bani Israel. Kita buktikan. Contoh, zaman dahulu ada nabi, namanya Nabi Sam'un. Seringkali kita kenal dengan nama Samson. Otak kawat, tulang besi. Nabi Sam'un itu bisa menggunakan besi dan bisa merobohkan istana. Luar biasa kegagahannya Nabi. Beliau itu menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala, merangan orang-orang yang kafir, menolak orang-orang yang menolak terhadap agama Allah, maka Nabi Sam'un memeranginya. Gagah. Tonjokannya luar biasa. Lalu main geger. Sehingga saat ketika itu sang raja yang kafir sulit untuk menaklukkannya. Ini bagaimana ini? Sam'un itu luar biasa, kegagahannya, kekuatannya. Dia memiliki satu senjata yang dibuat daripada tulang ontak rusukna. Kita tulang rusuk tulang ini, tulang rahang ontak. Lalu cekurang teh careham. Dengan modal pedang seperti itu saja, tidak ada tandingannya. Sehingga sang raja yang kufur, raja yang tidak menyembah Allah, itu dia tuh kesulitan. Geger eta raja kumaha carana ieu sangkan supaya Sam'un itu takluk, supaya Sam'un itu tidak ada di muka bumi ini, karena dia itu membuat kekacauan, dianggaplah ku jelema-jelema anu kafir. Sehingga sampai di dia mengayakkan sayembara, raja mengayakkan sayembara. Siapa saja orang yang bisa menaklukkan Sam'un, maka saya beri kekuasaan, saya beri emas, saya beri jabatan, saya beri rumah, saya beri apa-apa saja yang dibutuhkannya. Eta disayembarakeun. Sampai sehingga penawaran eta sayembara eta masuklah kepada sebagian keluarganya, sehingga sampai masuk kepada istrinya. Nah itulah, makanya seorang istri itu istri Nabi. Sam'un itu Nabi. Lalu sayembara itu sampai kepada istrinya. Istrinya bertemu dengan prajuritnya raja. Lalu kemudian sang prajurit raja itu menawarkan, tahu tidak, kenal tidak Sam'un? Kenapa emang? Kalau Anda tahu dan Anda bisa melunakkan, bisa melumpuhkan Sam'un, maka saya akan beri kekuasaan, akan beri harta. Siapapun itu, sekalipun Anda seorang wanita. Cek eta awewena, Sam'un itu suami saya. Suamimu, ya. Ya gimana? Anda mau apa tidak? Saya berikan harta. Akhirnya lama-kelamaan wanita istri Nabi Sam'un itu terbujuk oleh rayuan-rayuan, oleh tawaran-tawaran yang dijanjikan oleh raja. Sehingga sampai hari pertama, raja sudah mendapatkan satu orang yang sedang melakukan perobohan bagi Sam'un. Raja lalu berbahagia. Ada orang, ternyata keluarganya, bahkan istrinya, dia sedang
berupaya untuk merubuhkan Sam'un. Akhirnya satu hari malam pertama, karena Sam'un itu nabi, wong dia itu nabi, siangnya dia ibadah puasa, malamnya dia takarub sholat, malamnya penuh dengan sibuk dengan sholat, terus sholat, sehingga sampai malam pertama istrinya itu mau membuat jeratan, mau membuat jebakan, mau meringkus Sam'un, akhirnya tidak bisa. Kenapa alasannya? Karena Sam'un itu tidak tidur, terus ibadah, terus sholat. Akhirnya ketiduranlah seorang istri. Datang siangnya raja utusan, lalu kemudian ditanya, gimana? Sam'un udah bisa diikat, udah bisa dirobohkan? Aduh, nggak bisa, suami saya sholatnya sampai pagi. Lalu malam kedua, Sam'un diikat oleh tali, diikatlah oleh seorang istrinya ke tali, diikat. Lalu kemudian setelah bangun, karena memang waktu tidur kan, Sam'unnya waktu tidur, ketika bangun Sam'un langsung bertanya, ini perbuatan siapa? Kata istrinya, ini perbuatan saya, memang saya mengujimu, saya nyoba. Abdi nyoba kumaha sih kekuatan cek sama tuh timang weki ya, bismillah pegang. Cek istrina jagoan ngeus. Malam kedua, malam katilu bebeja deui beurangna ka raja. Kumaha nyai? Aduh, pegat. Pegat kumaha? Pegat. Tali nu sok makokoh pegat. Kunaon talianana? Ya ku tali we tali anu kuat. Tahan teh. Dibere rantai ku raja. Bawa ku pamajikanana eta rantai teh. Begitu malam katilu, Sam'un nuju tidur keur bobo. Diikat deui pamajikanana ku rantai. Barang begitu nyaring deui. Ya, kunaon itu? Ku abdi. Emang tujuanna naon? Nyoba deui. Bismillah, pegat deui. Gagah. Bebeja deui pegat. Cek raja teh pegat keneh. Geus aya mah neangan di nu kuat. Pegat 3 kali pegat wae. Akhirna eta pamajikanana, aduh, moal bisa raja pegat wae ja. Bingung ja. Urang pegat wae geus 3 kali pegat wae kumaha? Akalan mun si hayang beunghar cek raja. Mun hayang emas, mun hayang harta, mun hayang kemewahan, maka sok akalan. Diakalan ku awewe, akhirna eta awewena Sam'un curhat ngobrol jeung eta salakina. Ari teh kuat-kuat teuing, nya naon rahasiana geus dicoba ku nyai ti mimiti tali rapia nepikeun ka tali barang, tali tamang, ka tali rantai nu kuat ku hati bang bismillah ge langsung pegat. Coba naon rahasiana nyai. Meureun aya mah geus waktuna nyai, maneh nyaho nyi, moal aya nu bisa ngarobohkeun nyi, moal aya nu mampu mendolimi nyi, sebab bisi hayang nyaho nyi teh wali Allah. Teh wali Allah, orang yang diridhoi oleh Allah, orang yang membawa ajaran Allah, orang yang menegakkan ajaran Allah. Jadi selalu diberi pertolongan oleh Allah Subhanahu wa taala setiap meminta. Ngan cuman memang punya kekurangan. Kelemahan itu andai kata rambut panjang ieu diikatkeun kana tubuh moal bisa berkutik eta nyai emas. Eta dina otak pamajikanna emas. Buat pemajikan nyi ke mana? Mas. Kemana nyi? Mas. Geus nyahun. Eta kelemahan anak salakina teh Sam'un teh itu adalah diikat dengan rambut. Akhirna bebeja ka raja. Ja. Ayeuna mah geus beunang rahasiana salaki uing teh. Ternyata geuningan eta ku rambutna anu gondrong. Diikat kunaon bae ge cenah moal terak, moal mempan. Cek raja laksanakan, emas geus disiapkeun. Perhiasan geus disiapkeun. Daging pokona mah geus disiapkeun. Hayang imah tinggal milih hantu. WC na ge hebat, kamar na ge hebat.
tuh tinggal itu tumpakan anu segala aya siap ya cek majikan teh antos sama enjing pokokna mah enjing mah teu kedah di geroan deui nya teu kedah di SMS deui ya dongkap ka bumi abdi geus disiapkeun sampun geus diringkus teu kedah make WhatsApp teu kedah dongkap langsung teu kedah utas-utus jeung raja we ka ditu lah canak we bojo sakantanan botrang gitu pokoknya mah canak we ka ditu langsung eta mah tos deal tos yakin we. Sebab dia rahasiana dibedakeun ya ini balik dari pamajikanana begitu penting diintip di talian dah ku rambutna eta sampun teh talian akhirnya begitu berang begitu anak bangun kisapun nabi sampun ditinggali awakna geus tanpa daya ku saha ieu cenah nyai ku abdi ya nanaonan ieu teu naon-naonan eta we aka di talian ningguk ti teh cenah geuningan teu berkutik moal bisa kutik nyai ieu kumaha ieu ieu teh aturan apa bisa berkutik ieu geus dieu aja oh apa bisa kutik sampai mana ge moal kieu aturan minta bantuan heula cenah bantuan ka saha ulah dibantu-bantu ulah ieu bisa nyawan bantu henteu teh geus siap teh raja datang empang bari suri kumis gede penjahat mah gitu di mana-mana ge bari tuh hampir lagi kubuuk sugang teh jagoan muka kantun ku tali pegat ku rantai pegat ku itu koyo pegat ku eta raja sebut seuri ningali sampun tidak berdaya di talian ku rambut akhirna sampun diarak dibawa digusur dibawa ka istanana sampun tinnya disiksik lambeina letahna dipotong irungna dipotong jeulina dipotong dicacak diwalang-walang eta sampun sok sia rek ngomong naon deui ayeuna letah sia nu sok anu bisa ngomong keur ngajampe keur menta cenah ka Tuhan maneh sok ayeuna geus teu bae sampun teu bisa nyarita boro-boro bisa berputih Masya Allah datang malaikat nabi cek malaikat tenang letah madohir hate masih kena ayah letah teu bisa ngomong teu bisa dikir teu bisa ngucap tapi hate leuwih kawasa sok ucapkeun hayang naon ayeuna aduh cenah malaikat hayang aya pertolongan we ieu mah da kieu carana makan beur moal bisa kumaha-kumaha sok diberi kekuatan maneh sok retegkeun we sakumaha maneh pasti Allah ngabulkeun dibejar malaikat maka sampun terinya kene la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim rapat deui kabeh sak ieu na dikepitkeun anu keur dirantai ku kuyu dikepit ngepit sakieu roboh kabeh tiba ngepit kitu roboh istana nu sakitu pokona roboh rajana kapencet rajana katindihan pamajikanana bucat di polo-polona pamajikan ngajarin sia kafir sia jelema doraka jelema kawarat ancor jelema pamajikan-pamajikanana maka nabi-nabi di antara sekian banyak nabi nu teu gaduhkeun umat nabi eta Nabi sampun sehingga riwayat Kanjeng Nabi ada keterkaitannya dengan Lailatul Qadar. Kanjeng Nabi Muhammad SAW saat ketika bulan puasa berkumpul dengan para sahabat, Kanjeng Nabi tersenyum. Senyumnya Kanjeng Nabi, Masya Allah, Gusti Madu. Ini jangan diguyon-guyon nih, sedang bercerita Kanjeng Nabi, awas. Soalnya bisa tiba karena hati sebab Kanjeng Nabi lain bahan guyonan kul ajri cerita Kanjeng Nabi bawas tau kasupkeun golongan-golongan munafik awas ongkos cinta tapi Kanjeng Nabi diguyonkeun hari tadi mah wajar artinya wajar teh kisah-kisah raja itu mah eta mah raja brengsek kafir
Kanjeng Nabi tersenyum di depan para sahabat. Lalu kemudian bertanyalah para sahabat, Anda tersenyum, sepertinya ada sesuatu yang bisa membahagiakan, ada yang sesuatu yang menakjubkan atau gimana? Kata sahabat. Cek Kanjeng Nabi, muhun saya diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Cek Kanjeng Nabi, saya diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa taala melihat sang Nabi baragah beregege di yaumul kiamat membawa pedang tegugun umat, pedangnya disesoren asup ka surga membawa umat. Kanjeng Nabi tersenyum melihat Nabi Samun baragah berege ternyata umat tidak membawa umat, pedangnya diacung-acung dikir-kir asup ke surga. Tersenyum Kanjeng Nabi. Maksudnya ia tersenyum itu kan karena Masya Allah luar biasa nah. Nabi Samun mah ternyata umat ke surga, nyanak pedang lompat ke surga. Tersenyumlah Kanjeng Nabi, para sahabat. Oh gitu. Kenapa disejarahkan, diriwayatkan? Emang gimana kisahnya Samun ya Rasul? Disejarahkan Samun lah Kanjeng Nabi. Samun itu ibadahna setelah roboh tadi teh kabeh raja-raja hancur, pamajikana hancur, keluargana hancur, kabeh hancur. Samun langsung anggotana pulih kembali. Dengan itu Samun bersumpah kepada Allah, ya Allah, izinkan saya bertobat, izinkan saya menjalankan tugasmu, izinkan saya untuk beribadah 1000 bulan ya Allah. Maka kalau diizinkan tak 1000 bulan teh eta teh ibadahna Sampun. Ibadahna Sampun 1000 bulan dugikeun ka Sampun pupus tina pelaksanaan ibadah eta. Jadi siang dipakai saum, penting dipakai sholat, siang saum penting dipakai sholat. 1000 tahun kalikeun sabaraha tahun sih? 1000 bulan. 1000 bulan kalikeun sabaraha tahun? Tah sahabat setelah mendengar Sampun sudah bisa melaksanakan 1000 bulan ibadah, cek sahabat, ya Rasul, saya ingin ibadah seperti itu. Saya ingin ibadah pahala seperti itu. Maka turunlah ayat Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin tanazzalul malaikatu warruhu fiha biidzni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Lailatul Qadar, turun ayat tersebut, siapa yang mendapatkannya dan siapa orang yang hidup di jalan Nabi, lalu kemudian setelah ayat tersebut bulan puasanya datang lalu beribadah kalau Subhanahu wa taala pastina Lailatul Qadar, maka menang pahala 1000 bulan ibadah. Tarawehna jalankeun, Qur'ana lanjutkeun, dibere pahalana sampun. Eta kembali deui ieu mah da cerita awewe tuh Sampun Nabi dimusuhi bahkan dijahati oleh seorang istrinya sendiri. Maka dia dijelaskan cek hadis, ada adumika jauh jatuhka, tidak usah mencari musuh-musuh di depan mata, musuh-musuh yang jauh di sana, musuh-musuh hidup yang di sekitarmu, tetanggamu, saudaramu, kawanmu, lawan dan siapa saja. Musuh terbesar, musuh yang membahayakan itu adalah allati tudohimuka, orang yang selalu ada di sampingmu, itu adalah istrimu. Bahaya katakan. Istri mariwe eta musuh di dunia, bisa jadi musuh di akhirat. Musuh di dunia istri, bisa saja istri itu bisa menaikkan derajat kita, bahkan bisa menjatuhkan derajat reputasi nama baik kita. Hati-hati nges. Jadi pamajikan wayahna bejakeun neng dikawin ku AA, neng ditikah dia A ku AA, dihukumi ku AA, dinapakahan ku AA, neng aya dina hadis bahwa musuh nu paling membahayakeun teh istri geuning neng, ngan neng ku amal dijadikeun musuh, muarek dijadikeun musuh.
Nu maksudna neng kudu neng sieun ku Allah ulah jadi musuha di dunia kok musuha di akhirat. Sing eling neng taat ka Allah sarua eta ge jeung ngalaksanakeun taat ka kami ka salaki taat ka salaki sarua jeung taat ka Allah tah tong jadi musuha nengnya.